su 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 sudri. Su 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 sudri. Su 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 sudri. Su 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 sudri. Su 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 sudri. Su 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 sudri. Asa aya jelema ya ndek datang. Teh ndek nambah butuhna. Lah ke ngaburakeun budak. Eh budak, Lagi. pang copotkeun cai, soalnya keun aya tamu ieu datang. Sendal. Bawa ka jero nya? Sendal. Hah? Sendal. Oke, dibawakan. Tadi Aki ngomong naon? Sendal. Sendal. Sendal buntung. Oh, tadi ngomong gitu. Endog. Sendal buntung. Astaga. Ah, nanti ada ya? Endog cenah ge. Ceng, mungkin Aki candakeun sendal buntung coba tangankeun. Eh, ceuli. Cai meureun. Copotkeun, Gun. Kutu ya. Nya perak ku sendal buntung yang ngacai. Aduh hayang gitu hayang gitu tah marupa hayang. Gitu mah. Hese. Ieu bae nya. Tahu geus lah. Sebab yo yo yo. Tilu tah. Geus pegat kitu, geus cokot ka itu. Loba amat. Geus teuing tilu sukuna eta mah. Beda deui eta mah. Iya, sendal ya. Astanaga, eta ceuli ceuli kaleng apa cali lasun? Cenah cek si Aris tah nyokot sendal. Pan tadi di bejaan mau mau cai tadi ka jero. Eh eh geus lah. Langsung deh. Jadi salah. Antar gede. Aduh salah lah. Oh, geus. Ceuli atuh dipasang atuh. Kan dia salah, sendal mawa balarak aing. Dusun amat ya, dusun amat ya dia dia. Teu lu kesenangan batu. Tah monan? Mau balarak aing ku. Oleh sendal lain. Ah. Oh, balarak cek aing ge la ilaha illallah ceuli kumaha sih? Nan cek di bararak. Balarak tadi. Ih, bisa mah sendal buntung. Yo, jika ditutup. Balarak dua cek Dua. Dua bengket. Dua bengket. Oh. Aing nuruskeun catur mah. Aing kok teu kadenge kitu nya baralak. As kan Sendal mau balarak balarak atau kita ku sendal buntung astagfirullah. Main main main. Boy itu boy. Aing ngaturkeun dia lagi. Oh. Jenggrek cerekanan mah tadi. Soalnya anjing aing ngantokeun setan. Tah tah mau cai ku aing, aing tah mau balarak. Dia cerekan ku aki. Oh, aing beak di sempogan aing ku aki. Salah. Antep antep jelema kitu teuing teuing. Tadi congcong Arab ku aki. Iya ngomong-ngomong ada rubuhan ya. Kata hate. Oh dia tadi. Ayo. Kieu baralak. Jeung naon? Tah. Eh, iya anak buahnya, ieu ceulina ceuli kaleng rombeng kabeh. Bang, gitu. Ita itu ke kula eta ngomong cahe cahe. Ngomong cahe cahe, ngomong cahe cahe. Ae ae. Bangkeun ka itu. Bawa dia. Bawa. Ayo buru. Wih, dia. Hulu aing beunang. Bener kan bener. Bener bener kumaha? Tah mau bakul. Tadi mah cenah balarak. Bakul, tah mau bakul. Heuh gecut. Bakul, tah mau bakul, heuh gecut. Geus bakul. Cenah, naon cenah mawa sendal jeung mawa baralak. Oh bakul. Bakul. Jajal mau bakul. Tuh, ge bakul dibawa ka ditu. Ting di nutupan naon meureun manehna. Mawa bakul cenah ge. Aing gantikeun. Jeung ngawadahan buah dong nama. Heuh, meureun menang buahnya. Dadak uangnya. Ih, alah dadak uang. Moal ge. Bakul. Ge. Ge. Hei, bakul. Bangsat, ya anak buah kula mah endah hiji jaya. Tin mimiti nu kadua nu katilu kadoang. Borokoko. Aduh. jak. Kali itu itu. Ah. Aneh-aneh. Usaha waki disabet aing make bakul. Ngegoreng jaga aing. Tamaran gitu. Cai, Cai. Mah lagi kumaha mau ngamuk. Sahabat aing make bakul ngelunjak dari ya. Ngelunjak dari ya. Haus. Haus meureun. Haus. Mah, Haus. Ngamuk. Ah, terus urang maca kuari. Cai yuk. Ayo. Mau lain tadi apa? Astanaga. Nu ieu nu itu nu teu benar. Minta cai anggur dibawakeun. Wah, biasa dapur rek hampir tadi kabeh. Coba geus cicing cicing. Turunkan, turunkan. Turunkan, turunkan. Turunkan. Dorok, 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 dorok. Tadi abdi ka dapur, maraneh kan keur main catur. Kan tadi ge digerokeun kurang cepetan cai. Eta cel dibawa ke mana tadi? Mana tadi gue? Aku lagi keur main catur di ketunggu dedelean. Ah, si emang hari ada teman dari kerjaan resep mah. Lain kali ya, bang ituan. Namun terakhir aku fokus tinggal kena catur. Oh, iya. Malangkeun. Kena timbulkan ngedul kana aku. Ngedul. Asup ka ngedul. Yo, yo, balik kabeh yuk, bawa dapur. Geus tadi mau cai. Yang penting mah kuari siukeun cai dina gelas, kobak dapur. Nya nya. Saya itu orang disebut ya. Geus lalagaan tapi barang-barang di. Itu rasa. Ai. Tapi lain bawaan. Yo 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 terus naon yo. Aku aing meulancur model gitu, batur ge make caluk, make bedog. Oh, caluk mah. Sorangan nyonto hom hom Mamak Daud. Ari hom teh naon? Imah, imah, imah. Oh, imah. Ah. Daun apal. Sebelah mana? Ayo ayo. Coba tuh anterkeun atuh. Beuh urang. Siap. Eh perlu setik. Ya. Orang sini maling antar seman. Pan milik diri ge, Cang. Sebelah mana ya? Mana tadi ya? Iya. Assalamualaikum. Salam. Jadi tuh Alhamdulillah. Ai gagah teh lah. Udah nak endogan. Ayo. Oh, jelas itu endogan. Kawinkeun. Kawinkeun. Kudu penting dikawinkeun. Mun mun. Kopian men mah. Di mana gitu ya? Di ditu di Kadela. Bener ya lempok. Ki Daud, Ki Daud bener. Nya. Ieu keur di kamar mending amalan ieu. Oh, aman urang perlu saeutik kitu nya geus tadi teh ngaran jelema nya. Oh, nya nya. Kayak tangguhan bae lah tah mah kudu buka ieu. Sieun sieun dicakar. Mari, baik. Yo, di dieu. Inan ja imah guru kieu. Mun dek aya gempa bae perang sa. Tah kita. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di mana cenah ya? Kadela. Kadela. Oh, dekat di Kadu Boronjong ya? Nya, di Kadu Bolok kadinya. Kadu Bolok. Nya. Caket teh kana dulur kaula eta arana eta na Kisamin. Samin. Oh, eta mah budak dinya budak Gunung Tikukur dinya. Di babaratkeun Kadela na kan. Oh, nya nya. Iya, ulah paling di balapan tuh di calikna calikna calikna. Mun mun. Nya nya. Calik calik calik. Eh budak budak. Budak. Dapatkan cai cai. Tekon Cai, ya. budak. Itu cai. Sabaraha iya tiluannya. Tiluan. 3 gelas, 3 gelas. Bawa dia. Tiluan. Ayo ada. Kana salah tamu kudu sopan belajar. Semen tah. Ieu kan masih naon? Masih ngopi. Oh, ngopi. Tangan teh kopi nama. Coba kayak budi kan heula ieu ada goreng pemandangan Asbakna gitu. bising nek ngarokok mah. Heeh. Kira di lah, coba cicikan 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 satu bae. Nah. Launan sing tak ieu abon. Ai. Aus urang ke. Ke heula eta jeung saha? Slow. Ieu diberean tah. Yuyup mangga. Punten. Hampura bae nya eta ka kamari. Eta deugeuh eta nu eta mah beda nya hampura bae. Ya mun tadi ganti tah. Kalau kita ki? Hah? Iya, Komisi rokok. Yang rokok loba rokok. Ari ieu saha namina? Ya, ambil opat opat. Oh, opat. Ari ieu? Suem. Oh, sami atuh sakampung nya? Itu ieu urang mah di jalan tadi keur melahan suluh make traktor. Baraya apa kumaha dulu? Tuh, lain batur sabuah. Ieu ka dia nyaho terang nepi saha? Nah, iya orang nanya mah. Tujuan deh ka dia gitu nya. Kebenaran dia ieu lah nyaho gitu diantar gitu. Diantar. Terus ya, nanti mana? Di dinya susukan di pilar. Matahari di jalan, kau susukan. Di dinya bae pokona mah. Keur melahan suluh gitu. Ada jelema mah. Mana kacang kacang. Lah era tuh. Ayo, di dinya. Mangga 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 mangga. Kita aja jangan dilihat ya. Iya, iya. Halus ya. Syukur alhamdulillah nya. Syukur alhamdulillah nya. Ku aki eta geus karasa. Nya. Eta bahan aya kedatangan di dinya eta. Nah, berhubungan ana balaradung. Tah nyokot cai, anggun nyokot waktu sendal. Eta tuh kami malah. Oh, abi. Anak buah model kitu mah mending Mah, sebatin bae ki ulah. Nah, mah belok terang do. Kerok eta. Saya sadayana geus aweun bapak, kayak ulah gede urusan. Terus oh kalau bapak indung ya. Heeh, teh geus lah Bandung-Bandung insyaallah lah geus gede mah bakal gaya dewasa. Ada masa-masa didikan ya. Terus tadi aya pirogenan cenah. Tadi teh orang kieu orang rek hiji panerang niat rek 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 benar teh kitu nya kan awewe gitu. Nah, benar deui aya. Maksudnya teh gitu lah mengikat keluarga gitu menjadi lebih kuat lagi. Emang geus rumah tangga gitu? Jangan maksudnya arek dong arek bukan niatan gitu. Niatan rek ibadah lah. Gitu ya menjalani. Saya cenah awewena. Karena nama Putri. Putri. Haus yo. Sedang bae nya sama nya. Arah tah? Ya. Rokok. Endek nanaon dan buka aki. Iya, ada. Kudu sopan. Korek, korek. Kana tamu mah. Boy nya. Nuhun. Gas sama lima, gas. Ai gasna. Ulah tuh mah jerok bae gantian ojolan. Ih, naon tamu kitu. Oh, gas. Loba tamu. Pengen jebaring sang di dieu. Kalah heula ya. Ngarudang. Nek nyangan angin. Ya. Sok sok hampura bae imam alit ya. Teh ASEAN. Aki teu ngarokok. Hah? Ngarokok. Biasa. Nah, nya teh kan rokok namun teu buka apa kumaha ya? Nah, ayam aya gitu. Antara beda merek mah rokokna ya. Hah? Gue kurna orang mau Samsu. Oh, Begitu mah tepati eta mah, tepati kumaha nya rasana panas tah mah. Karena Samsu buku parada bibir teh mau kalendor kering. Real gitu. Jajang bae nya. Heeh. Geura bade kesotan. Nah, geus sebenarna mah karya ayeuna geus sebenarna mah. Eta lah kitu doang urang intina mah geus geus kolot lah wakil lah gitu. Eta si Putri nan geulis kitu jelema. Atuh urang dibilang geulis atuh jah henteu atuh jadi bilang penuh jak geulis gitu. Eta maneh bisa kelepek-kelepek gitu kumaha bieuna? Tadi natemuna di mana gitu? Nomu orang di jalan ki ceritana ya. Bingung jeung bagus gitu. Heeh. Pokokna mah orang lamun aki nu pasti aki ge hayang dong. Ulah deuna ge ulah eta boga urang khusus. Tapi eta kadeulena si Putri teh jangkung, putih, mancir irung. Jelas. Akur. Anira. Ih. Lamun di dia mau ku aki bae lah. Oh, sudah mau tadi teh eta mah. Kira-kira lamun dikawin ku aki bae kumaha? Kumaha? Hah? Lamun dikawin bae ku aki kumaha eta? Ulah lalawaran urusan aki mah orang. Ih, yang penting kayak mana kudu disiarin ku aki nu bagus bohai. Dodok goreng tina aki mah. Hah? Beungeut kitu kitu deh. Berarti cinta cinta maneh eta kana si Putri eta geus bara sasi. Sebesar Gunung Pulau Sari. Sabaraha sasi lain gunung. Sasi eta bulan, tahun. Oh. Geus aya bangsa setahun setengah lah. Pernah yang di iya dia datangan. Datangan kerompok lah tapi alhamdulillah bapana teu bios nah arek nu bener mah nya abah ge setuju gitu lah. Eta nu ngin kendala eta nu ngahalangan eta bisa angel kana ijab kabul gitu kumaha bieuna. Ya mangkana bi hiji pan tina duit pananya orang. Tapi alhamdulillah sih aya artos man jeung jeung ngadatangannya gitu. Cuman entah kenapa gitu hate gitu tuh diberes serak teh gitu bi. Nah, nah. Dan bede-bede ya ki gitu ya. Bating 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 bating. Bating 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 bating. Baca koran apa naon dia? Puisi eta mah. Berebetan gitu petasan korek. Oh, ngomong lah. Bating cah-cahan. Oh, cah-cahan. Termasuk nya. Siap. Amin amin amin. Siap. Bedanya sementara mah ya ini boleh cai. Dorongan supaya sorangan eta tambah semangat kana hidup. Bismillah, oh bismillah. Yang keduanya, kayak ini bae. Aya ini dah. Ampuh eta. Ribu, tapi geus kenyataan gitu kan. Geus kebuktian kabeh ya. Alhamdulillah. Ngan birina eta doang, I love you, I love you. Ah, maksudnya mah geus Paragina urang kitu mah. Oke gitu. Itu I love you, I love you. I love you, Setiap gitu. Aya bikang kita kumaha nu serangnya, eta kana bikang engke. Itu I love you, I love you, ulah tadi satu wiridan. Love you, love you. Heeh. Love you, love you. Heeh, gitu. Lamun jadi Yakardi, eta eureun murid ayeuna amalanna. I love you ya Kardi. Heeh, eureun panutup. Mohon, mohon. Ingat cuma eta. Kumaha, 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 kumaha. I love you, I love you. Nah, jadi ter Agak, amin. Emang pernah sekolah gitu? Pernah. TK. Bol. Pas kitu bae eta mah aya deui nu diobrolkeun itu. Geus urang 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 pamit. Banjir di ditu babe. Banjir, ha. Aing baru segede tuur. Heeh. Rokok takinya beuh. Cuma ada bae di jalan ya. Heeh. Beuh, assalamualaikum. Ada di jalan nah. Mohon, mohon. Heeh, cuaca terendah ya. Bi eta nya tamu tadi nganggeres amat ya. Itulah moga-moga diijabah bae ku Gusti Allah. Mudah-mudahan eta hayang manehna ka bukti lah. Dan akhirnya ngadoakeun we lah, mudah-mudahan lah pasrah bae ka Gusti. S. Sugan, tak benernya ocehan aki Daud. I love you, I love you. I love you, I love you. Jajal kau yang ada bapak aing ya. Bunuh aing. Pusing aing. Kawin aing.